Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatu wassalaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faqala ta'ala fi muhkami kitabihil ajijil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhaqna bihim duriyatahum wa ma'alatnahum min amalihim min syai'. Hadratal Mukarramin, sadaya jamaah dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, hormatin simkuring. Mugia urang sadaya salamina dijuhan ku rahmat mabiroh ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Malar bagja tidunya labas dugi kasawarga, amin. Dipayun mangrupikeun panohon ka panitia parantos nyelenggarakeun ieu acara di nararaga PHBI Imtihan Majlis Taklim Al-Furqan peringatan Hari Besar Islam 1 Muharram 1442 Hijriah. Sakanten sareng Allahu Akbar leluhur urang sadaya. Simkuring ngabantun asma kulawargi Jembar anu 5 putra putri ing pangeresa kakasih Allah Haji Muhammad Isja manuhunkeun kasadayana, mudah-mudahan kasayan harta harti tanaga terutama doa nu dicurahkeun, mudah-mudahan cing janten sababiah lungsurna barokah dunia labas dugikeun ka akhirat, amin. Alhamdulillah urang sadaya di takdirkeun ku Allah, ibu-ibu, bapak-bapak kempel dina wengi ayeuna ieu teh aya sanes anu liang. Tawis urang cinta deudeuh ka leluhur urang sadaya, jalmi anu dipika asih, dipika mulia, anu diagungkeun ku Allah, jelas nu puguh guru sanadna ku urang diperingati dawuhan Allah dina Al-Qur'an surah At-Tur ayat 21, di mana-mana urang mika cinta, mika deudeuh, mika nyaah, sili asih, sili deudeuh, sili talingakeun, dulur jeung dulur, dulur jeung batur, maka kami nu agung baris ngumpulkeun, mempertemukeun aranjeun jaga di poe kiamah, sareng keluarga urang, sareng leluhur urang, sareng guru-guru na leluhur urang, sareng moal aya perkara amal au dikurangan saeutik oge. Tawis urang cinta ka leluhur, mudah-mudahan urang sadaya cing dijuahan rahmat ku Allah subhanahu wa ta'ala, barokah tilur urang sadaya, asbab urusan dunia, urusan agama, mudah-mudahan sababiahna haul akbar, mudah-mudahan cing cepat dijabah dikabul ku Allah subhanahu wa ta'ala. Widi peryogi kauninga bahwa Haji Mu'amak Muhammad Isja leluhur urang sadaya supados raos memilikinya terpanggil yaitu sabara tahun dipayun masjid di Palih Kidul, khusus haul wungkul sakantenan ayeuna sareng PHBI Imtihan Majelis Al-Furqan, katawis jamaah langkung seueur margi di aknya. Haji Muhammad Isja, ibu-ibu, bapak-bapak, urang kalih kaungan putra 5, kahiji Marani, kadua Ma'akem, katilu Akisai, kaopat Muhammad Hasib, kalima Maiwik. Janten Haji Muhammad Isja teh kagungan putra 5, tilu istri pameget 2. Insyaallah buku dicetak.
marani putra anu pangagengna Haji Muhammad Isja nikah ka urang Cijolang carogena namina Arhani kagungan putra dua hiji Salhi kadua Mok Cemoh aya Mok kepungkurannya dua putra Haji Muhammad Isja teh Maakem Maakem punten nikah ka bapa Koneng Koneng kagungan putra opat hiji Maici kadua Maepon katilu Subari kaopat Eme judulna katilu putra Haji Muhammad Isja Sa'i Sa'i nikah ka Mampung Nini abdi mah ka Mampung kawan putra tujuh bangseurna eta mah Kisai nikah ka Mampung putrana tujuh hiji Aki Wikadma kadua Aki Sadnasik ngarundaya ka Patenggeng katilu Nini Rokenah Cijotang kaopat Uhria kalima Maikih Hajah Siti Masito kagenap Nini Cimah katujuh Pak Oli digentos jenengana Darnata pun lancet ngoping wartosmah anjena di Lebak Biru di Pasigaran dah. Nomor kaopat putra Haji Muhammad Isja nyaeta Muhammad Hasim kagungan putra lima ibu-ibu bapak-bapak iya. Kahiji Ma'anah atanapi Mahasanah jago saum cina iya seorang almarhum apa Haji Rahmat kadua Mama Muhyiddin katilu Nini Sari tinggal kahana perundayan anata Nini Sari kaopat Aki Dimyati kalima Haji Abdul Hamid kalima tegesna putra anu terakhir Haji Muhammad Isja Maiwik Maiwik nikah ka Bah Arta kawan putra nyata Aki Ulaimi Ki Ulaimi teras pecahan tinu lima hiji Salhi eta mah pupus sataca nikah kadua Mok Cemoh nu tadi tea nikah ka Aki Sadnasi kagungan putra lima lima ini Ahrimi Emeh Padmi Watma pangagungna cikalna Watma Ki Ahrimi Emeh Padmi Watma salajengna ti Maici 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 kagungan putra tujuh hiji Aki Jarkosi kadua Neuput katilu Nyum opat Mawariah kalima Sahrimi kagenep Odah katujuh Sobana tinggal kahanap eta rundayanana seuputuna salajengna Tima Epon Maepon Maepon anak kedua Tima Ici kagungan putra Sahori Iji Tras Subari anak katilu Tima Ici nikah sareng Mekarsih tamat acan kapaluruh salajengna kawan putra deui jenengan Aki Wikadma
Aki Wikadma putra Kisai nikah kama'anah atanapi hasanah putrana Haji Muhammad Hasim kagungan putra tilu Aki Wikadma teh nikah kama'anah kawan putra tilu hiji Abah Sudarma Bah Eme leluhurna Ceiroh, Ceoneng, Aopa, Rundayana, kadinya. Dua, Waoto. Cenah, Rundayanana. Aat, Tras. Cemamah. Tras, Pawigana, pun bapak. Salajengna, Akisat Nasib. Kagungan putra, Akisat Nasib. Kisat nasik nikah nasik putra Akisai kisat nasik nikah kan ini amsi hijolang kidul paulot ongan putra opat hiji makno dua mang sumitra punten disebut mang teh kapi sepuh tilu bina opat mang tanah sopian haji tahti makno ngarundai Patengeng, Aki Sumitra, Mang Sumitra, Marundai, Pak RW, Seputukna, Ras, Dina, Di Bojong, Di Pasir Kaliki, ya. Pak Opat, Mang Tanak Sopian, tinggal Putra Putukna, Eta Kulawargi Urang, Salajengna, Biru Kena, Nikah, Ka Kirnasik urang Cijotang kagungan putra tilu hiji Mahdar kadua Biramti katilu Naim Biramti istri namang Haji Sarip almarhum kan kawan putra diantawisna Mang Yaya Karsita Pak Haji Pak Makmun Soleh polisi Imas Entin nunikah ka Asep Asep Rahmat almarhum Imas Entin, tah, eta kulawargi urang. Teras Mang Naim di Patenging Hilir, tinggal putra anak, tinggal putukna. Salajengna rundayan tidinya Mang Uhria nikah, Uhria nikah Kane Arum, kaungan putra dua, hiji almarhum Mang Darmita, kedua Sahma. Tinggal rundayan Mang Darmita sareng apa Sahma tinggal kahanap dirinya judulna. Salajengna Maiki tanapi Hajah Masito. Maiki putra Masai nikah ka urang Cijotang Aki Juharta ka Mekah gentos jenengna jadi Haji Jainal Abidin. Kagungan putra dua hiji almarhum Bah Haji Sobari kadua Neyoyo. Abah Haji Sobari tinggal putra anak tiga witeh nu binung bineng binong teras manglu patah tinggal deui biapong hasanah ya rundayanana eta teras bine yoyo Kak Asep teh nono teh ni Aceng Jenal Arifin tinggal putra putuna rundayan urang. Salajengna Nini Cimah masih putra Kimad Sa'i. Nini Cimah nikah ka Abah Kanta. Kagungan putra saurna mangan hijinya. Mang Sastra. Mang Sastra kaungan deui putra kan? Ceyayah Patenggeng Mang Anang. Mang Ohin Age Haji Anwar. Tinggal putra putuna tak etak kula wargi urang etak rundayan lajengna Mang Oli Darnata di Lebak Biru Pasigaran teras Ma'anah Ma'anah nikah ka Aki Wikadma Ma'anah nikah ka Aki Wikadma sarundayan sama dulur ka dulur wan putra tilu Abah Sudarma atau sarang Wigana bapak salajengna
Mama Muhyiddin nikah ka Ibu Denta lungsuran dalam Sumedang. Kawan putra 8 hiji Wahajiah 10 di Mekah tinggal putra putuna. Kadua Wahaji Sulaiman tinggal putra putuna. Bayangkeun. Katilu Wahaji Rahmat Jenal Mustafa pasantren Miftahul Hasanah tinggal putra putuna. Rundayanana keempat pangrasa almarhum Haji Enjang Muhyiddin putra putuna tah ke setempat yeuh dianggo ku urang tempatna. Kalima Hajah Mariana Ibi Cece Bi Haji Cece tinggal putrana tinggal bayangkeun Bi Eis Mang Dedi Suryadi menak Dingdin Solahuddin putra putuna bayangkeun eta kulawargi urang rundayan ti Haji Muhammad Isja. Nomor kagenep Bi Haji Oneng Mariah di Manglayang putra putuna tinggal tosabariji. Katujuh Mang Haji Encep. Kadalapan Mang Haji Adnan Muhyiddin Mang Haji Ucu putra putu duriat turdayana tinggal kulawargi urang. Salajengna lebet ka bani kulawargi Nini Sari. Nini Sari putra Haji Muhammad Hasim nikah ka Abah Samuhi saur nama urang Cibenda suami pertama tah urang Cibenda. Kawan putra hiji namina nyaeta Mang Wirya almarhum Pak Olot kapungkur Mang Wirya. Tos pupus cerai sareng suamina urang Cibenda nikah Nini Sari ka Pak Amil Mahmud almarhum Sukasari. Kawan putra dua Biyoyo tinggal putra putuna kahanap. Kadua Mang Amar Jaja pandi mana Jaja di Kebon Hui Pawang Ular wargi keneh eta teh kade Eyang Ating putar putuna tinggal. Teras Solihin Kamsid juga penggurunya Solihin kula wargi urang teteh yang bobon kade. Teras Aki Dimyati Aki Iyat ya. Aki Iyat nikah ka Neodah urang Pasir Angin eta Neodah teh. Kagungan putra genep punten hiji Mang Atang kadua Mang Bandi pupus abdi terang pupus nangiring kapung gur-gur alit. Teras Bicucu Bicucu ibuna maskur di mana maskur opat Pak RT Nunu tah aya Pak RT Nunu Pak RT Nunu. Kalima Biwiwi Biwiwi ibuna jang bobonnya Biwiwi. Kagenep Isah sareng jang bobon teh dulur urang nganyuk pulsa yang Abdul Hamid salajengna yang Abdul Hamid Abdul Hamid ieu mah anu terakhir nikah ka Nek Halimah Siti Julaiha. Kagungan putra tilu Aki Hamid teh ieu keur leutik sok ngadagoan waktu magrib inget bulan puasa aduh Aki upami kalebak teh sok diitung lengkahna teh Aki Haji mah urang keur leutik keneh teh salengkah dua lengkah tilu lengkah inget aduh bade ngurulungkeun kohkol tah kapungkur macan eserina ki Aki Haji ya. Terus diitung dua lengkah deui salengkah deui kawan putra tah tilu hiji Rohana pupus keur alit keneh. Kadua empat pupus remaja. Katilu Hajah Aisyah Binonong ibuna kiai setempat. Ya. Buna jangan Wawan, Adede ya. Eta Usu di jam-jam Nenuroh Munawaroh ya. Elis Mardiah. Teras Aki Ulaimi. Ulaimi ya. Nikah sareng Ni Uji
kaungan putra opat hiji punten sebat kapinasab di 10 oge Mang Adang, kadua Mang Takim, tinggal Mang Adang putra putu duriatna kade eta rundayan urang pemilih sebatan mah panjang teuing putra putu nantaras Mang Adang kulawargi urang tah teras teh nu adis teras karena rahmat ya teras tuti kulawargi urang teras Mang Takim palih kidul teras Mang Sodikin teras Mang Roat Saripudin putra putuna tigor ah kulawargi urang sanes-sanes sarundayan Maimi teras nikah sarang aki jarokosih kaungan putra 7 iji oleh kadua Mang Asur katilu ce ayah kaopat juasih kalima Mang Solihin kagenep cicih 8 petih putra putu nadruya tundayantos sabar iji kulawargi urang teras kulawargi Mang Ahrimi nikah kabik nyum tah bumina palihanak ngudengan binyum ya binyum binti icih kawan putra ya mangan hiji ya hiji ge pencing Mang Rohma pungkur mamang utang utang-utang teh saking kunya ah ujang ya ah. Hiji-hiji nah jadi warisan 200 tumak teh tadi bagikeun jang serangan we eta kitu bencing teras Maemeh nikah kaki encu palih lebakeun kiduleun agen gas Cijolang kawan putra 5 hiji tuh Bidede kadua Biuyu katilu Aji opat Amin kalima Abun rundayan seputuna kahandap teras kulawargi Mang Padmi kebon hui tinggal putar putruna bisa kabayangkeun ka gambar salajengna ya Ki Jarkosih eta masih rundayanana salajengna kulawargi Maeupeut nikah sarang Aki Katromi kawan putra opat hiji Ona 2 Suhaya si Ujang putra na tukang servis TV nah. Katilu Mang Tarmo kaopat adek bayangkan dulur urang wungku ku kalimah taibah teras kurang lagi nyum nikah ka Aki Ahrimi tadi teh Om putra diantawis ngan hiji nyata Ar-Rahmat salajengna wari'ah nikah ka Ki Asim kawan putra 2 Ojo sarang Oon Coon Ojo sarang Coon teras Mang Sahrimi di awi lega genteng seur putra na tah tinggal putu na dulu orang tutas di mana-mana teras Maodah nikah sarang Pak Cucun kaungan putra 2 Yati nikah ku Mang Dayat kedua nyata Rohimah di Cigintung Banyuresmi salajengna Mang Sobana tenapki Sobana nikah kaceu mamah binti Haji Eman Sulaiman kaungan putra Odang Popon Anwar tinggal putra putu ngagaris kulawargi urang salajengna Mang Sahori salajengna Isu Dharma ya Isu Dharma nikah Waeme kawanting di Pasir Angin kawan putra Ceiroh Ceaneng almarhumah Wahaji Mustafa Aopa Cetiti serang A. Halim Abdul Halim salajengna kulawargi Waoto tetanapi Hajah Mursih nikah ka Haji Sulaiman bin Mama Muhyiddin kawan putra opat hiji cemamah
2 Haji Amin Saifuddin almarhum, katilu Cendah, 4 Aat Saiful Hayat putra anak grup Hadroh gabung ke Ilham. Salajengna ti salajengna Mahdar eta putra sulung Irokena. Salajengna ka Patenggeng nyata ka Abi Haji Ramti nikah ka Mang Haji Sarip ka Mugur Mang Haji Kahin. Mang Haji Sarip kaungan putra 4 hiji Mang Yaya, karsita kadua Makmun Soleh polisi, katilu Asep Rahmat almarhum nu nikah ka ibu guru Kim Gin caket Puskesmas Sukasari bogo. Tinggal putra putuna ka 4 Imas Entin menikah ka Asep putra na Haji Uju Haji Yusuf almarhum. Kula wargi urang. Terus Mang Naim kaungan putra tah istri unggul Pak Olot Mang Naim. Hei sarang saha? Sarang nani. Hei sarang nani. Asep nikah teh wargi ka wargi geneh. Terus Mang Darmita. Mang Darmita nyata putra kahiji. Mang Darmita teh ti apa Uhria ti Ma'arum. Nikah Mang Darmita aki Arnasih Bumina di Paliluhur. Kawan putra 2 Cemini nya Cemini sareng Adadang. Bimini nya Bimini sareng Mang Dadang. Bimini tinggal putrana Idin Imas Kertayanto tah grup pendongkrak acara ieu. Sadai Dede putra na ya ni Maryani tah putra putu Cemini sarang salajengna nyata Mang Dadang tinggal putra putu na Pepen teras kanak salajengna Mang Sahma. Mang Sahma anak kedua tiga Uhria dari Ma'arum ngadua putra na nyata Mang Rohana paling kidul putrana nu kapatenggeng teras nya Aang di Antawisna deui. Aang aya Aang alhamdulillah tah. Salajengna Mang Rohana kaungan rai Bidaesih putrana aya di Kalimantan tah formulirna tos di Lebetan aya di Rorompok. Jang Tatang tempatnya polisi Jang Tatang teras Dede duduk ya teras Nanang TNI Angkatan Udara di Sukamenak Genteng teras tadi cucu Samsudin teras istri tah neng tah kulawargi urang eta kulawargi bidaesi formulirna tos ayat tos diisian tos ayat dirompok eta kapungkur sekretaris kantos ngaap dibuka dicanak henteu dijajapkeun henteu deui bari dibukukeun teh ya kempelkeun. Salajengna Pisahma Sahma kauman ya Sahma anak kedua ti Uhria ti Ma'arum kaungan putra 2 atos name Rohana sareng Daesih. Salajengna Isobari teh nyata anak sulung ti Maiki. Ya, Maiki teh Haji Masito. Ya, ih, Haji Sobari nikah kana ona kaungan putra 5 punten. Tadi kagaris. Bi Nung, Bi Aneng, Bi Inong, Mang Patah, Mang Elu Konveksi. Sareng Bi Apong Hasanah di Cijotang. Salajengna ngarudai ka Pawigana nikah sareng Macicih di Patenggeng kawan putra 8 nu aya hiji Asep Sepuluh kadua Deden Rosidin katilu Abidin 4 Saadah 5 Udin Samsudin 6 Dudu Badudin 7 Popon Nuronia 8 Siti Fatimah 9 Purkonudin teras Bikacih
dikasih putra ke Kadma. Ke Kadma pan pupus istrina nikah nyata ka Macio. Kawan putra hiji dikasih bibi dikasih nya ditikah ku Mang Daib. Kawan putra nung sareng Mimit, aya Mimit alhamdulillah ampurannya nung sareng Mimit putra putuna Duryat Trudayan urang kawengku. Salajengna Maknok nikah ya. Putra sulung kisar nasik nikah kiswatma kawan putra dua gitu sudrajat nung sakim tilu sudrajat sakim adang tilu sarang Lilis tah istri napa olot jeneng ayana keluarga urang tete pa olot teh ya tiba nok sudrajat sakim tak ngadang Lilis ada pigarwa nyata ku pa olot alhamdulillah lungsur ka Mang Sumitra nikah Mang Sumitra ya kamangkar kawan putra dua Biati sarang Yanti. Biati ibuna Pak RW. RW Asep Janudin. Salajengna Dianti ya. Dianti almarhumah. Terus Bina. Bina nikah ka Pak Suharya kawan putra tilu. Bitini Min anu ka Mang Odeng benar bako di Bojong putrana di Pasir Kali kita. Teras ade Ikoh kulawargi. Teras Mang Tanak Sofian nikah kaceaah ngawarung kampukur hanaput jamu air agung putrana dua Haji Nur almarhumah Asih sarang Dadan punten ya lepat. Salajengna Neyoyo Hajah Masito nikah Kaimpang Resa Al-Magburlah Haji Burhanuddin di Bojong Koneng kaungan putra genep hiji ya Mang Asep Mang Aseng kadua Mang Asep katilu Inonoh kaopat Otong Sopandi kalima Bini kagenep Aceng Jenderal Arifin. Salajengna ngarundai kulawargi Mang Sastra kaungan putra nyata tilu nikah kabi kasih kaungan putra tilu Yayah Nanang sareng Ohi nu tadi tanya Anwar opat ya. Seur kene Dik Dei Teras Mahaji Rahmat almarhum nikah ka Ibu Eha Bu Oo kaungan putra Ipopon Nuronia tokoh masahabat Bi Iis Miftul Hasanah pesantren Haji Asep Sofian Dede Wairul Palah ku hormat Margaluyu Bi Ai Jakiyah ya. Teras panjangan tiluhur ngarundai ka Haji Jang Muhyiddin tadi atos putrana nyata genep Awan Mustawan Dede Hermawan Su Abdul Majid Jam-Jam Setiawan LC Nuroh Munawaroh Elis Mardiah putra putu Duryat Trundayanana ketinggal pisan. Teras Mariana nikah nyata ka Impresa guru urang sadaya Haji Komarudin ti Bojong Sukasari kawan putra tilu Bois Maisaroh di Sumedang kota kedua Dedi Suryadi katilu Mang Dindin Solahuddin putra putu na ketinggal jelas pas Oneng Komaria putra na genep ya Mang Layang Biwiwi Bimimah Mimin Eni Isan sarang Jalal. Teras Mang Cep nikah ka Bititi urang Cikandang satacan Cibena kaungan putra Nung Asep Patah Yasin sarang Subhan. Salajengna Mang Haji Ucu Adnan Muhyiddin ya putrana Nani Makiyah Asep Puad Ustad Adil Ida Parida Imas Adidah teras Abung Abdul Halim eta diantawisna para sepuh miwapagi sadaya seurpisan upami ditafsiran dijelaskan yang jelas
rundayan urang sadaya ieu teh henteu aya nu sanesnya. Kalbet masih rundayan lah wargi istri Pak RW Uyan masih keneh patula patali teteh upami di pesek mah rundayan teh masih keneh. Jadi di Cijolang Pasar Angin Cijotang Sukasari Karasak Genteng Banyuresmi ya di Kalimantan di Mekah di Saudi Arabia kulawargi teh itu rupina eta teh kanggo ngabengkeut deui duduluran memperkuat tali silaturahmi supados urang sadayana saresungkul di alam dunya kempel ngariung tapi cilipika dedeh cilipika nyaah jaga bakal dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa taala jaga sareng jalmi-jalmi nepi ka cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Prayoga kawuninga punten leluhur urang sadaya Haji Muhammad Isja yeuh dangukeun barudak sanes jalmi ecek-ecek sanes jalmi samanea kasolehanana tuturkeun urang kasolehanana taat ka Allah taat ka rasulna Allah taat ka pamarentah beres nya kulawarga na tangga bermasyarakat ilmu na hebat kagungan guru punten pilih lepat di antawisna Haji Muhammad Isja anu dihaul akbarkeun ku urang sadaya mehkeng karomat Pak Peldusun urang Haji Muhammad Isja teh kagungan guru Haji Muhammad Yusa Cijotang punten teh Haji Muhammad Yusa kagungan guru Kiai Haji Muhammad Makdum Pasir Angin. Jadi doa teh sepuh kapungkur dajah torekohna puguh henteu tepuguh dajar ngawirid doa teh torekoh teh kumaha carana ngulik doa supaya hate makrifat tembus ngarti cepet ka Allah dikir padikiran aya guruna Haji Muhammad Isja teh Haji Muhammad Isja nampi ti guruna Muhammad Yusa Cijotang Muhammad Yusa nampi ti guruna Haji Muhammad Makdum Pasir Angin Haji Muhammad Makdum nampi ti guruna Kiai Muhammad Tohir Haji Muhammad Tohir nampi ti guruna Kiai Muhammad Babakan Haji Muhammad Babakan nampi ti guruna Kiai Muhammad Isja Kadongdong Haji Muhammad Isja nampi ti guruna Kiai Haji Muhammad Soleh Haji Muhammad Soleh nampi ti guruna Kiai Haji Muhammad Hasanuddin Karang Saparwadi Pamijahan Haji Muhammad Hasanuddin nampi ti guruna doa teh zikir teh Haji Mas Abdullah Pamijahan Haji Mas Abdullah nampi ti guruna Haji Abdul Muhyi Pamijahan Wali Pamijahan Haji Abdul Muhyi nampi ti guruna Haji Abdul Raub Singkilan Aceh Haji Abdul Raub nampi ti guruna Syekh Ahmad anu katelah nyata Syekh Ahmad Kosasih Syekh Ahmad Kosasih nampi ti guruna nyata Abi Muktasab Abdullah bin Alawi Asanawi mantena nampi ti guruna Sayyidina Sibgotullah Ibnu Ruhullah anjeuna nampi doa ti guruna leluhur urang teh Sayyiduna Wajhuddin Al-Ulwi mantena nampi deui ti guruna Sayyid Muhammad Gaus Khatiruddin Sayyid Gaus Khatiruddin nampi ti guruna Syekh Al-Haji Satori Al-Haji Satori nampi ti guruna Syekh Abdullah Satori Syekh Abdullah Satori nampi ti guruna doa ilmu teh Sayyid Muhammad Arif Sayyid Muhammad Arif nampi ti guruna nyaeta ti Sayyidina Muhammad Asikin Sayyid Muhammad Asikin nampi ti guruna Syekh Hodaki Mauri Nahar Syekh Hodaki Mauri Nahar nampi ti guruna Syekh Kutub Abil Muttar Farid nampi ti guruna Syekh Muhammad Al-Maghribi Syekh Muhammad Al-Maghribi nampi ilmu ti guruna Ruhaniyah Sultan Arif Abi Yajid Al-Bustami karomah di antawis Nabi Yajid Al-Bustami ma gunung dikitukeun teh maraju ya Abi Yajid Al-Bustami nampi ti guruna ti Al-Imam Muhammad Bakir Al-Imam Muhammad Bakir nampi ti guruna leluhur urang nu dihawalkeun ayeuna teh ti Sayyidina Zainal Abidin Sayyidina Zainal Abidin nampi ti guruna Sayyidina Husain As-Sahid anu pupus Sahid di Karbala Sayyidina Ali Sayyidina Husain As-Sahid nampi ti guruna nyata Sayyidina Ali karomallahu wajah carogena Siti Fatimah mantuna Kangjeng Nabi Muhammad Sayyidina Ali nampi ti guruna doa teh dikir teh nyata ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad nampi deui ti malak Jibril.
Malaikat Jibril nampi tidak Allah Subhanahu wa taala. Janten leluhur urang sadaya puguh guruna wiridana puguh elmuna tuturkeun kasolehanna ka urang ucapna tekadna lampah cing sarolehnya. Cing belus layu barokah salamat panjang umur sehat alfiat kula bagi saroleh jemar parok johor rezeki cing sukses dunia akhirat. Teu pantes urang bangor tiluhurna urang kayungyun saroleh kahanap piraku rek salah tiluhur singa piraku kahanap anak narik jadi doma goreng-goreng oge anger kudu jadi singa deui leutik oge. Turunan urang tiluhur teh lain jalma samanea. Jalma nu diagungkeun ku Allah, ahli thariqah, ahli dikir, ahli marifat. Anu diilhaman terus ku Allah Subhanahu wa taala. Sok cing pageuh duduluran pageuh sabengketan. Urang teh lain batur, tegasna masih keneh sarudayan. Mudah-mudahan urang sadaya cingkeng rahmatna Allah sapator Rasul karomatna para leluhur-leluhur urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.